Nah. Aduh. Kehed sia mah ruas suku. Ka mana maneh? Kenalan sih ya? Hah? Ulin we kieu negong atuh anak muda. Urusan pegawaian eta dia tadi isuk kitu. Iya, pegawaian urang kieu. Kumaha diuk ke dieu. Yo lalajo aja resep kacida film ya. Diuk diuk lain kalah kitu, lain kalah kalah kalah. Ah, diuk kalah ulang-ulang kitu maneh mah. Kumaha tuh anjir. Lah, sia mah kalah. Persib euy bener euy. Sia mah kalah milu diuk urang mah. Wah, moal aing ka dieu. Aing teh tuluy bebeja ka ada tadi hareup aing teh. Goblok ngomong. Sok. Balikan dia apa beri Action. Kal. Aduh, kehed. Karena naon euy? Ah, ieu we. Anjir. Oh, euy Persib anjir. Ya keur naon jal? Oh, aing Korea, Korea. Facebookan we ayo tadi monet-monet kehed lah. Lain Facebookan dia drakor rame ka. Ah, yo pemajikan masuk. Ah, geus we tarapo, tarapo. Yuk, sok. Kapan aing diuk kumaha? Sok, action. Endingan we diuk. Ah, moal tati. Oh, atuh sok ti dieu. Tati aing titah diuk maneh. Maneh di ditu maneh bedi sok. Maneh bedi itu. Action. Action. Ah, diuk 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 geus. Ah, moal. Ajo jeung urang. Moal, moal, moal ka hareup we perlu. Korea resep ya. Ek meuli beas urang ka hareup we perlu. Ayo nya. Oh, kade tadi hareup. Ah, moal aing mah. Moal percaya moal. Heeh, ka hareup sok. Balik ka aing berarti jal. Action. Pas pakai tepung lah. Nya cek aing kumaha. Sok. Mana siap lengan ka luhurnya? Heeh. Yo, action. Moal ya moal percaya moal. Oh, geus. Anjir, temu lagi. Ka mana ta? Action. Moal, moal percaya jal moal. Oh, geus. Moal. Karep maneh. Terus. Action. Moal jal, moal percaya aing. Moal percaya jal, yuk lah. Yo, yo. Hiji dua action. Cek aing naon, teu beunang dibejaan sia mah, karasa tah, puas. Action. Kehen kalau mau puas ke aing.